Waalaikumsalam. Sampurasun, Ampes. sahabat semuanya, alhamdulillah dengan izin dan ridho Allah, malam yang sangat penuh keberkahan ini kami soan ke padepokannya Sancang Kelananga Buana yang kita kenal dengan SKN. Nah, alhamdulillah saat ini saya sudah bersama guru besar Sancang Kelananga Buana, yaitu Syekhunal Mukarram Abah Guru Abah Arya. Kita doakan semoga beliau sehat selalu. Amin. Semoga beliau selalu dimudahkan dalam segala perjuangan Amin. menegakkan syiar Islam dunia akhirat, Indonesia, Asia dan dunia. Amin. Sahabat-sahabatku semuanya yang baik hati, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, amma ba'd. Sahabat-sahabat yang baik hati, alhamdulillah malam hari ini yang penuh keberkahan, kami beserta rombongan sengaja soan ke padepokan Sancang Kelananga Buana yang kita kenal sebagai SKN. Itu domisilinya atau bertempat di Kabupaten Garut. Alhamdulillah saat ini kami sudah bersama kesepuhan Sancang Kelananga Buana, yaitu Syekhunal Mukarram Abah Arya. Beliau adalah salah satu pupuhu ataupun kesepuhan padepokan Sancang Kelananga Buana. Assalamualaikum Abah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Abah ya? Alhamdulillah pangestok. Kumaha mulihna? Saya alhamdulillah Pak. Kenalkan, ini Gus Farid. Beliau adalah seorang pengasuh majelis taklim yang ada di Pondok Ciawi, Tasikmalaya. Itu Gus Yayat, alhamdulillah Koak. ikut hadir bersama kami di sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi sahabat semuanya, dalam kesempatan yang sangat berbahagia ini kita akan ngobrol bareng sambil ngopi, sambil nyantai. Ini karena menunjukkan jam ini sudah hampir jam Janari lah kalau bahasa Indonesia bagian Galuh. Ya alhamdulillah semakin malam obrolan kita akan semakin asik gitu ya. Yang akan kita bahas malam ini adalah banyak sekali rumor-rumor di luar, banyak sekali pegiat-pegiat sejarah yang kadang nyambung dengan sejarah aslinya, kadang enggak, ada yang lihat dari YouTube, ada yang lihat dari buku dan lain sebagainya. Tapi it's okay, no problem, itu adalah hak mereka, mau dari mana asal usulnya mereka mendapatkan sebuah sejarah yang istilahnya muktabar, tapi kita ngikuti aja gitu kan. Tapi sangat bahagia sekali untuk sahabat semua yang ada di luar, kali ini akan mendapat informasi atau Pencerahan dan jangan Punten Ibu. Punten ya Pak. Jadi begitu sahabat, maaf barusan ada gangguan teknis. Kita lanjut ya. Alhamdulillah dalam rangka ngopi bareng ini insya Allah akan ada sebuah obrolan yang sangat menarik buat kita semua dan sangat wajib disimak. Sebab apa yang saya sampaikan tadi, banyak sekali sejarah-sejarah, pelaku sejarah yang kadang itu ngambil dari sumbernya dari kamakola YouTuber bisa, kamakola buku juga bisa, googling bisa. Namun ini alhamdulillah saya saat ini sudah bersama pelaku sejarah, yaitu kesepuhan Sancang Kelananga Buana. Nah untuk itu kita ngobrol-ngobrol sama beliau. Bagaimana Pak tentang sejarah Siliwangi yang sesungguhnya? Nah, karena begini Pak, banyak sekali rumor di luar. Siliwangi itu baru istrinya, punya istrinya itu ada 4, 5, 6, 7 sampai 100-an katanya. Terus kemudian Siliwangi itu bukan Islam. Siliwangi itu ada yang bilang sudah Islam. Coba keabsahannya seperti apa? Tolong diceritakan agar sahabat semua di rumah mengetahui. Silahkan Pak. Bahasa Sunda, bahasa Indonesia itu. Bahasa Jerman dan naon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun fayakun, salamun qaulan min rabbir rahim. Sampurasun
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapunten anu kasuhun bilih bahasa Abah kirang tata, kirang titik, kirang prayoga, kirang kasopanan. Oge tebih tinu naon anu bade dibahas sejarah. Tebih sareng sejarah-sejarah anu parantos aya, anu tos muncul, anu kauningan ku urang sadayana. Kitu beredar. Ayeuna tentang sejarah anu diutarakeun tadi pertarosan di Gus utawi sejarah Siliwangi memang sadayana oge ngagaduhan versi masing-masing. Margi moal sami sejarah anu diutarakeun di wilayah Garut sareng wilayah tempat anu sanesna itu moal sami sejarahna. Betul. Nyanak sejarah sewang-sewangan. Nah anu tadi mau dibahas ku Simkuring perkawis sejarah Siliwangi. Memang Siliwangi teh gelar Gelar ya? silih asah, silih asih, silih asuh, silih wangian, silih sengitan. Terus gitu. Ayeuna Disebut Siliwangi itu. disebut Siliwangi. Betul. Itu sanes nami namun eta mah sebatas gelar anu disampaikan ku rakyatna. Gitu lah. Hiji eta. Terus Siliwangi teh aya sabaraha hiji anu ngaduhan gelar Siliwangi. Terus gitu Pak. Aya Siliwangi hiji sampai 2, 3, 2 ka 8. Gelar Siliwangi. Galuh kapungkur gelar Siliwangi. Galuh 1, galuh 2 itu Siliwangi. Terus upami ngunag ayeuna Siliwangi teh apakah agamanya Hindu atau Nabi Islam? Dulu memang agamanya Hindu anu dianut ku Eyang Prabu. Namun saatos beliau tepang sareng Ibu Subang Larang di pesantren Syekh Kuro tah perubahan anak awitanana kedinya. Itu tah ayeuna kapincut ku Ibu Subang Larang jika hoyong mempersunting. Namun kumargi Ibu Subang Larang nuju ngaos di Syekh Kuro janten putri angkatna Syekh Kuro nya dipasianlah tanyakan gitu mangga bade nikah sareng Ibu Subang Larang namun Eyang Prabu kedah lebet heula Islam anu gelarna haji. Upami tos gelar haji nemeh tiasa disahkeun nikah sareng Ibu Subang Larang. Makasih gitu Pak Cebi. Oh iya. Baik Abah. Jadi sahabat semuanya ternyata pada zaman dahulu apa yang disampaikan Abah tadi bahwa Eyang Prabu Siliwangi itu belum ada Islam ya Abah ya? Ya. Belum ada Islam di sana. Ternyata Siliwangi Sancang itu atau Sancang itu Siliwangi itu ternyata ada Siliwangi 1, Siliwangi 2 sampai 9. Nah, dari Siliwangi pertama ini apa yang Abah sampaikan tadi bahwa itu belum Islam. Nah, tapi Siliwangi yang ke-9 itu sudah Islam sehingga mempersuntinglah seorang santrinya Syekh Kuro yang ada di Kerawang. Sehingga jadilah istrinya Prabu Siliwangi. Itu pun harus ada syarat, yaitu syaratnya seperti tadi harus seperti hafal Quran dan syahadat dan lain sebagainya. Otomatis Prabu Siliwangi itu sudah Islam ya Pak ya. Nah, begitu sahabat semuanya. Lanjut Pak. Ya. Ngarokok heula. Oh, mantap. Barangkali ada pertanyaan dari Gus Farid. Silakan Pak Gus Farid. Janten eta bah kedah kumaha carana ieu nyikapi sejarah nu benten-benten gitu tau bah. Nah, Jadi jadi nyikapina gitu. pertanyaan beliau bagaimana caranya menyikapi sejarah yang berbeda-beda. Ada yang versi ini. Jadi kita sebagai manusia yang sangat tidak paham, kurang paham tentang sejarah, harus bagaimana menyikapinya seperti itu ya? Ya. Itu tiasa disikapi ke orang-orang anu betul-betul tahu sejarah asli. Tapi ente menutup kemungkinan anu sanes aya anu paham, aya anu teu acan paham, aya anu teu paham sama sekali.
tah dina versi ieu teh kantun diuwihkeun kana pribadina masing-masing tinu sagala kayakinan sareng kepercayaan aranjeunna ieu sejarah teh bade anu mana anu di sana seperti kitu bade nyanak sejarah anu parantos diutarakeun ku Abah mangga bade nyanak sejarah anu tos aya di zaman kapungkur mangga ngan di garis bawah penginten saha sih anu ngadamel sejarah di Indonesia zaman kapungkur apakah betul-betul pelaku sejarah atau anu di luar pelaku sejarah anu memanipulasi sejarah ya. Margi seueur anu dilungsurkeun sejarah-sejarah teh waktu zaman Belanda awal mula sejarah ayeuna muncul di urang di Indonesia teh salah satu anu membuat sejarah itu dengan negara Belanda seperti itu di mana pelaku sejarah nah ya. Sebelum apa ayeuna nyarios kieu ieu aya anu yakin aya anu setengah aya oge anu teu yakin sama sekali kan Kang Abah pribadi teu janten masalah bada yakin karena anu terus diutarakeun ya alhamdulillah upami anjeunna masih kena seueur pertanyaan-pertanyaan anu sanes itu pun sampai digali deui lebih detail deui ngagalina supaya eta sejarah tiasa katarik ke urang mana ieu sejarah anu betul-betul sejarah anu aslina gitu ya seperti itu. Nah jadi seperti itu sahabat semuanya. kasarna mah Ari Eyang Prabu mah teu biting gitunya Oh. upami ieu we presiden pertama Pak Soekarno kan seueur keanehan-keanehan gitu ya terus kan anu tiasa nerangkeun keanehan eta teh kadang orang-orang tertentu gitu bah mohon eta mungkin anu kadang-kadang sejarah ti Eyang Prabu teh anu anehna gitu bah nu teu tiasa ngabeurik jarang jamnya nu tiasa ngabeurik ka dinya gitu bah ari Ya. abdi mah gitu bah Ya ngunag mah kecil kemungkinan tapi orang setidaknya orang sedikit mengetahui sejarah itu sebetulnya sejarah yang Prabu Siliwangi kagagahanana lungsurna ka saha penerusna kagagahan itu di zaman orang itu makan zaman kerajaan orang mah ayeuna zaman kenegaraan saha dirinya anu tiasa ngeraskeun hanca lalakonna tugasna ya salah sawiosna RI 1 anu pertama kapungkur ya Paduka Soekarno ayeuna salah sawios presiden anu luar biasa Sur Abah ieu mah bodoh ayeuna tiasa ningkatkeun oge naikeun harkat martabat negara urang ieu upami keilmuanana mah tawakuf lah eta mah Abah teu tiasa cumarios dinu ini seperti ieu bah kan aya nu rumor gitu Pak Soekarno itu tacan pupu malah masih kena anu tiasa papenak gitu bae ya itu neutralitas ya wiri karena keyakinan sareng kepercayaan masing-masing seperti Abah ayeuna Abah meyakini bahwa beliau masih ada Abah meyakini kadinya tapi wiri aya anu meyakini aya oge anu teu acan oge anu teu aya bagi menurut kasat mata manusia upami antos kantunkeun ya sudahlah sampai di situ ya. Namun keajaiban Allah anu dilungsurkeun ka umatna anu dipersanten Allah mempersantenkeun para petugas anu ditugaskeun ku Allah sampai ka detik ieu itu memang luar biasa seueur keanehan-keanehan anu biasa ku urang oge katingali terus gitu. Pajang. Ya terus iya deh bah pangintennya anu ieu nya pami di ieu geuningnya ngadang-ngadang pengawasan atau napi di kalangan ulama-ulama besar gitu. Aya istilah Bapak Soekarno teh diwalikeun. Terus dia aya keterangan wali mah kan teu pupus cenah kitu. Nyapa mungkin lebat ka dinya kitu intinya bahnya.
insya Allah biasa lebet kadinya jajaranana biasa lebet margi Paduka Soekarno itu memang salah satu wali anu diwalikeun menurut keyakinan Abah margi setiap tawasul teh memang orang teh kan naon anu sebabna tawasul teh yang mukakeun silsilah upami paham oge memahami karena bahasa tawasul itu merupakan salah satu silsilah sepuh-sepuh orang kepungkur dibuatkan ku orang memberikan satu penghargaan ku Fatihah Al-Quran usi nama dicacana ku orang kemana baik gitu ya seperti itu tapi menang kadinya gitu ayam tersirat serangan tersurat nah sami sejarah oke seperti itu mana anu tersiratna mana anu tersuratna mana anu diutarakan di umum mana anu disimpen tah eta anu disimpenna maksudna bahaya bos anu disimpenna ieu gubas ieu terus gitu kena disensor atau napi kumaha gitu Aduh, semakin asik aja sahabat ya. Semakin malam semakin luar biasa obrolan kita ini. semakin rahasia gitu Semakin rahasia. rahasia anu bade Terkait dengan Al-Qur'an itu kalau menurut guru kita semua yaitu Abu Quran Al-Bantani, Quran itu ada 3. Ada Quran kering, ada Quran basah, dan ada Al-Quran berjalan. Nah, kalau Al-Quran kering itu adalah Quran yang dibeli ditaruh di lemari, itu kering, kata beliau. Dan kalau Al-Quran basah itu hanya dibaca. Tapi kalau Al-Quran apa katanya berjalan, selain dibaca itu diamalkan. Nah seperti itu. Selebihnya mah nggak nyangka. Nah ngupas eta poin anu tadi abah oge kan aya hiji di bahasa anu tadi diantawis tersirat tersurat tak anu iya anu teu acan dibuka tersuruh Betul. di kala hiji jalmi atau main tersuruh nah moal mungkin naroskeun deui ka jalmi seperti kieu contoh abah teh teu gaduh rokok ya aang gaduh rokok ente disuruh ku Gus beres ya abah rokok ente langsung masihan abah ya rokok nah abah teu gaduh nah itu salah satu contoh kecil tersuruhnya sudah jalan nah sami anu tadi oge aya Quran basah aya Quran kering aya Al-Quran anu berjalan nah posisi orang di mana nah di Quran kering Quran basah apa Quran berjalan Quran terjadi ya mah yo bos waduh bahaya ya bos bahaya ya Quran cak beli bos jadi Quran kering can Quran basah can jauh-jauh Quran berjalan Nah baiklah Masya kembali Allah. itulah sahabat ya sangat asik sekali obrolan kita ini sangat mengandung luar biasa sekali kandungan yang obrolan yang semakin asik ini. Jadi kembali lagi ke sejarah tadi bahwa yang namanya Eyang Prabu Siliwangi itu Eyang Prabu Siliwangi 1 sampai 9 sampai 8 itu masih belum Islam. Eyang Prabu Siliwangi 1 2 itu masih belum Islam. Tapi Eyang Prabu Siliwangi yang 9 itu udah Islam ya, Pak ya. Nah, terus kemudian gini, Pak, ada yang saya tanyakan. Kalau Eyang Prabu Siliwangi itu punya anaknya berapa, Pak? wah itu tuh Nusantara begitu ya. seueur Kaetan bari kan kieu sepotos ayeuna seueur anu lungsur ya keluar bahasa-bahasa anu kirang pernah anu teu paham ka laut contoh ya manya ibu laut gitu Ibu Ratu teh Ratu Kidul bojona Eyang Prabu Siliwangi aya anu ngabahas katanya sanes Ibu Ratu laut teh salah sawios putri na Eyang Prabu Siliwangi di mana di bojona anu kadua saha nya Ibu Ratu Palagan Inggris teh ditikah ku Eyang Prabu Siliwangi ngagaduhan putri namina
upami ieu versi Jawa Barat ya, benten Beres, deui sareng versi Jawa Tengah, Beres, Jawa Jawa Timur. Timur, benten deui versina. Versi Jawa Barat anu ku Abah di sana nya putrina teh Ibu Aurora. Upami versi Jawa Tengah, Jawa Timur aya anu pas bahwa Ibu Aurora teh itu pasangan ti Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam sareng Ibu Ratu Bilqis. Gadulah barangkali putri anu disebat Aurora. Nah, upami Abah menyebatna ayeuna Eyang Prabu gagaduhan bojo Ibu Ratu Palagan Inggris gaduh barangkali putrinya disebatkeun Ibu Ratu Pantai Selatan. Ibu Aurora upami urang Aurora Kidul. Itu menyebabkan teh padahal nami aslina Aurora itu bahasa Aurora. Inggris. Gitu. Jadi Itu kan begitu ya. Jadi Eyang Prabu teh nyebat Nabi Sulaiman kumaha? sanes. Kumaha apa ieu? Kira ieu kira ieu pada nunutan soalna. Itu jeung TK mah ya. Heeh, kira-kira gitu. Kan saya. Ngopi-ngopi dulu, Nah. sahabat. Ngopi-ngopi dulu. Eta mah apa mah ngabahas. Ya. Dinu ieu mah ngabahas. Kan tadi ang tasuninga nya sakedik Iya, iya. diutarakeun itu riskan. Iskan Jadi bahasana mungkin bakal Kontroversi lah. kontroversi. seueur anu bilih teu tiasa kawalar. Mari kan naon anu diucapkeun ku urang lisan tos keluar itu sadayana kedah tiasa dipertanggungjawabkeun. Margi ieu keluar teh sami sareng urang ngadoa. Ieu ngobrolan kieu teh doa sadayana. Nah, terus kemudian gini, Bah. Sebetulnya bapaknya Eyang Prabu Siliwangi itu siapa, Bah? sadayana kita suninga eta dinu Google Ya, ini makan Ya, versi Google. Kan tadi versi Abah. Google, ini versi sami Abah. eta mah Sami. sami. Dia siapa, Bah? Biar sahabat semua tahu. Kang Haji uninga eta. Tidak tahu saya, Bah. Aya retikan dayun Iya. eta mah anu ngajebolkeun sabaraha Siliwangi. Terus. Tos sakitu heula eta mah pembahasan anu eta mah ka ditu nama engke bakal lebih panjang mau beres ka sampai 2 poin itu. Oh, gitu. Garis besarnya ya. Jadi garis besarnya bapaknya Eyang Prabu Siliwangi itu adalah Ada aya retikan dayun. Rati Reti Kendayun. Upami kamari dibahas ku Abah Hendra. itu nyambungna ka Galuh. Lalu, Memang kagaluhan. iya. Dasar awalnya kan Galuh. Pencetus Siliwangi teh. Margi saat acan aya kerajaan Pajajaran, Iya, iya. Galuh heula. Pajajaran mah engke anu kaopat eta teh. Galuh, Mataram, terus Majapahit, sampai Pajajaran. Anu dulu pertama lungsur di tahun 305 itu kerajaan Salakanagara di Banten. Banten. Ya itu kerajaan pertama anu masuk ke Indonesia. Itu nyana Sunda. Sunda teh tah tidinya dasar awal Sunda teh Iya. ti kerajaan Salakanagara. Salahkan negara. Nah, jadi itu sahabat, ternyata Eyang Prabu Siliwangi itu punya bapak atau ayah yang bernama Reti Kendayun. Terus kemudian apa kesukaan Eyang Prabu Siliwangi dalam sisi musik atau kecapi atau kidung atau apa itu? Ya salah satunya kidung. Kidung. Salah satunya. Di antaranya kidungnya seperti apa gitu? Nah, kidung Siliwangi kan banyak. Iya, seperti apa coba? Satu bait aja. Cobain. Tentang dilagukan Itu ada sahabat yang baik, sahabat semuanya, alhamdulillah obrolan dari awal sampai akhir semoga bermanfaat untuk kita semua. Karena ini balik-balik lagi ada gangguan teknis, nggak tahu siapa yang matiin. Tapi ini is oke lah, no problem ya. Mudah-mudahan kita mendapatkan hikmah dari obrolan ini. Dan untuk statement akhir kita bacakan doa hizib.
bersama-sama yang akan dipimpin oleh Abaria. Mangga silakan Abaria. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lihisbil Gufrani asrarus saniyah wali rahmati al-tawful khafiyah wa inna bil ijabati qad'u idna wa tarku su'ali maulana khatiha. Ya Allah Ya Allah, ya Rasulullah. salimna wa Ya Allah ya salim Rasulullah, ya Allah bilana ya Rasulullah. wa amina wa daulata Indonesia wa kula budamin fi aisana fi barakati wa du'ai syairina ya Rasulullah sahih wa safa anta nasirum min Ya Allah, tolong genap bisa daya sering jamin ahli ibadah ya Allah. Ya Allah, tebihkan jangan segenap urusan anu menjadikan abdi sadaya cilakan dunia akhirat ya Allah. Ya Allah, tebihkan jangan segenap urusan anu mentakdirakan dunia akhirat abdi sadaya ya Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Aman aman bi rahmatika ya rahim. Iman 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 yakin ainul hakun. Imun imun bisirri hakun fayakun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sahabat-sahabatnya dari awal sampai akhir, mohon maaf atas segala kekurangan. Baik, kesalahan itu adalah keluar dari diri saya sendiri dan kami semuanya. Kebenaran itu adalah datangnya tetap dari Allah Subhanahu wa taala. Selalu saksikan season kedua tentang bahasan Prabu Siliwangi nanti di lain kesempatan. Ciawi. Di Ciawi boleh. Luar biasa. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes.